sakumaha nu kauninga harita aki sanip tuluy nyarita. Ieu urang Cibulial. Bisi aranjeun teu uninga ya aki lawih teh lain dukun lepus lain paraji sakti, tapi dukun waduh aki aki denggi. Sabab aki lawih teh nusanya mah kuncen pamunjungan, nu pamujana na di dieu pisan. Singsa nu munjung ka siluman monyet mujana ka dieu. Ari yeuh. Cenah ari kuncen aja aki lawih bisi teu percaya macang tu tah. Tanya ke jang salia nukung si kaolo jeng kami bita kuarda siluman nepi katega ngorban ke nyawanya ke siluman dipake nukerken harta ngan alhamdulillah katulungan kujang Ali Rohman akhirnya jang salia bebas kina ancaman siluman sarta balik kadir karena jalan lempang tur bener nyembah ke Allah. Jadi sakabe omongan aki rawit ngenan harta karunda atau apa peneman sanya bohong malu ulah dipercaya macak cilaka. Harita para wargi aki sanip ngagambarkeun kayaen pajang lebar saha sabenerna aki rawit. Atuh geus kapangis kitu mah para wargi sadaya. Samalah mah dibejakeun saha sabenerna si Bahil. Sina si Bahil teh buronan. Pak RT leuwas. Kudan teh kitu nya kila jeung kumaha tos ayeuna? Ya ayeuna amanat aki ka sadaya geus tujuan hayang beunghar teh eureunkeun. Ulah rek dituluykeun sabab ieu mah jalan salah moal laksana jeung moal jamuga jeung tibadan beunghar kalah ka kaleungitan nyawa urang teh meuning kana usaha nu halal nyangan rejeki nu apik jeung wajar. Mementa mah ulah ka dukun ka kuncen atawa ka siluman mementa ka Allah nu maha murah da kitu amana ti aki omat ingetkeun ku salaya sabab kahayang nu teu dibarengan ku pamikiran nu sehat balukarna bakal mawa cilaka kana diri. Mun urang meunang beja di hiji jalma nu sakira di luar kawajaran, ulah babari percaya teuing, pikir bulak-balik beuweung jeung utakeun, sangkan kanyahoan salah jeung benerna bising cilaka jiga kitu tah. Aki sanip nunjuk deui kana mayit nu opat, sarerea ngareret tapi taya nu nyarita. Ayeuna mah geura pulasara mayit nu opat, barawa kalemun, setorkeun ka kula wargana sing hade-hade. Watir kakula wargana nu diimah nu tadi nangaharapkeun harta bana hasil usaha tapi buktina kalah kabalik teu nyawaan pan kacida mata ketih nah kimah watir tah kitu ayeuna mah mun aya aki rawit kalembur Ciburia tarewak ku sareaya sarta satorkeun ka nu wajib dakwa yen mah nipu atawa mun taya nu sanggup datang we ka aki kalembur sikarangkeun aki nu newakna sabab eta tukang tibun ulung jalma jahat nu rohaka da sakitu. Punten atuki abdi teh wadah tumaros akirawi teh naon margina disebatkeun tukang tipu ulung da buktos nama ka kulawarga abdi ageung jasana kitu deui kan usanesna margi tos puluhan jalmi nu teu damang ku akirawi teh katulungan sing waspada udang kasep setan jeung iblis teh lila ngagoda manusia teh loba pisan caranya memang ceuk saliwat mah di hate sabab yakin geus kasaksi jeung karasa kahalianana. Tapi nusanya nama manena teh milampah kitu teh teu diri teu di lain hartos nama sanes keng ridho lillahi taala sanes hares ridho lillahi taala sanes malah mah menta nya apan lain ka Allah tapi kana itu na pan kitu ceuk jang RTG tadi jadi jelas akirawi teh ngayakeun tindakan kitu dasarna lain tulung jinlungan lain hayang nyeun kahadean ka bapada manusia tapi nyeun kapi ada ngarah laksana bayahan jelma sarembur Ciburial eta teh kitu maksudna teh. Aduh heran oge memang heran oge heran oge akal setan jelemes nu mah da kudu waspada urangna tempokeun cara-cara ladina ngubara nu geuring naon nu dipentana jeung deui sok salat atawa dara salila aya di lima uyang. Cik aki rawit bari melong ka aruji ciga nu hayang uji kana pamadegan aruji nu tetep ciga mihak ka aki rawit mawi tara aki upami dur magrib teh abdi ka masjid anjeunna mah lebet ka kamarna duka midamal naon nganu jelas mah tara salat tah geuning geus beuki jelas bahayana teh lamun diandep sarta terus-terusan pada mercaya bakal cilaka gede sabab tangtu jalma-jalma bakal datang ka dieu kalayan harepan bakal meunang mas inten. Tapi buktinya ukur manggihan batu segede imah rek di korowot hanapna aduh gagah alah batan naon teh naon teh alah batana keuyeup anu kidu mah
Naku mah mun batunya ngagejlig. Pan yakin lu keur ngali teh bakal pejet sabadi itu tuh. Tapi Sanip geus nunjuk deui kana mayit nu opat. Mun tapi upami diemut kadinya nama ka hartos ki. Oh, komo upami batu ageung teh ka korowot sadayana taneuhna terus ngaguling. Tangtu bakal ngaruksak lembur mah di lebak geus sada teuing ancurna imah-imah. Jalma urang lembur landeuh deui nya. Tah bener. Eta omongan teh bener pisan. Lamun ieu batu tuluy-tuluy yang dikali nu kapanggih lain Mas jeung Inten. Tapi batu bakal lenyong cicingna nu akhirnya bakal ngaguling ka lebak. Pan yakin meureun lemur-lemur di lebak teh bakal kageleng ku ieu batu. Pek taksir jeung cipta-cipta sawang sing bener pibalu kalinana. Na sabara puluh imah nu bakal ancur kageleng. Bakal kawaya karasa nyawana teh. Hartina mah sabara nyawa nu bakal kagiles. Kuaki mah teu ka sawang kalah madak muling ka buluh punuk mangkaning lamping gunung itu sakieu burawesna. Mun jeung batu ngagulitik meureun reureuhna tengke di walungan itu. Aki Sanip nunjuk ka lebak tidinya aya walungan kacida jauhna. Aya di suku gunung Parawit ngaliwatan kira-kira opat lembur. Mun ka hartos palebadina mah nanging aduh mah heran keneh, palebah mananya nu dacan ka harti jang. Eta ki dina waktos nerangkeun perkawis harta teh ya, mun pepeneman aki rawitan emongkeun kaanehan kaayaan di dieu. Kagamar dina cai anu diwadahan kana baskom. Oh, jadi kitu. Ari ujang bet ngartikeun sakali. Apan tadi geus disebutkeun aki rawit teh mentana teh kana itu, sedang ijeuk eta can kanyawa nu merena. Naha siluman atawa jin? Jadi lamun eta itek pamere siluman, yakin nu dipentaan ku aki rawit teh siluman. Jadi katerangan dina cai habaskom teh jelas pituduh siluman. Ari siluman teh tangtu baladna setan. Pagaweana ngolong-ngolong manusia sangkan rag-rag kana jalan kahinaan. Nu teu dipilih do ku Allah. Jadi pikeun siluman atawa setan mah dina nyumponan ka hayang manusia teh. Memang nyata jeung teh bukti sabab ngarah manusia. Kagoda jeung kabaud ka manehna. Tangtu ari ceuk saliwat mah aki rawit teh aneh. Sarta nimulkeun kapercayaan kuat siga bener. Tapi lamun urang geus nyaho kana ilmu Allah, insyaallah moal babari kagoda ku pituduh sedanya. Sabab pituduh nu dibikeun ku aki rawit teh yakin lain datangna ti Allah, tapi datangna ti setan nu urang ngagoda manusia kitu. Cing aki rek nanya, nadaek disebutkeun balad setan ujang teh? Alim da toyong jadi balad setan mah abdi ge ki. Bener kudu kitu. Tapi ulangan sakadar hayangna wungkul kudu bener-bener dibuktikeun. Sarta tarekahan sing bener, sangkan ulang ulah jadi balad setan, carana kudu ngajauhan pituduh jeung ka hayang setan kitu. Arujingna huleng para mitra sadaya. Pak RT ngeluk tungkul sedengkeun anu sejena mah teu aya nu nyarita. Pok di aki Sanip neruskeun caritaanana. Kumaha ka hati atawan teu? Nah kalakang ngaharuleng. Mun ka hati syukur jeung geura baralik sarta niat hayang beunghar teh ku cara kieu mah tinggalkeun. Lamun teu ka hati sarta moal nurut kana ka hayang aki ulah nyalahkeun ka aki. Bising ke aya akibatna sarta ulah ngarasa kaduung lamun sakabeh urang Ciburia hartina mah panghi balai kitu. Da kimari maksud mah bener hayang nulungan urang Ciburia sangkan teu ka olo jeung teu ka bobodo ku siluman. Kitu ceuk aki Sanip. Jung nangtung teu ngareret deui ka balan Pa RT. Nu ngaharuleng siga nu keuna ku tenung kasima ku kekecapan aki Sanip. Anu keras jeung mata kriwas tapi tujuanna mah hade hayang nyegah kacilakaan nu dibalukarkeun ku kahayang nu teu katahan atawa akibat tina kasarakahan manusia nu ngudag-gudag haliah dunya. Ih, cek ari sagitu geura mamadahan batur mah. Ayeuna mah urang mah nyebutan aki rawit we yeuh si Bahil. Ka mana tuh milarianna teh? Margi teu aya geuning. Cek Pahjari bangun teh sabar. Hayang geura laksana ngaringku si Bahil hayang kabawa ka lemburna dina kaayaan paeh atawa hiru. Ih, pangnya aki nyangtung oge hayang telereng sih ieu teh tugas teh. Yuh ayeuna urang neangan si Bahil. Sabab geus yakin si Bahil aya di daerah ieu. Rumah aki lah, urang pilarian we sugan kepenak. Cek salia segutna kerpok di tema ku Ali Rohman. Ku Inta jeung Siman kitu di Bahjari jeung nu sejena.
Harita kene balad aki sanip neangan si Bahil di daerah eta, sabujureun batu indung diteangan kalayan api. Kocapkeun si Manjeng Inta nulempang babarengan mangih liang handapeun batu. Nyata liang nukeur dihancap ku si Bahil duanana panasaran hayang asup ka jero liang. Ngan asa-asa sieun kumaha onam. Mangida kumaha mun urang nempo ka jero liang bisi nyumput di dinya nyingkahan urang. Kuringnya boga pikiran kadinya, tapi orang kudu waspada ulah sologoto dina asupna. Bisi di jero aya naon-naon. Panu opatan ge ceuk Pa RT di dinya maotna, mata kudu hati-hati. Kumaha tu carananya? Urang deketan kuduaan. Tapi ulah ka jero, tong di luar lah. Geus satuju yeuh urang deketan. Geus kitu mah Inta jeung si Manting ketayap ngadeketan liang eta. Teuya geus tapi rek areureun. Terus regareureun terus dongko noong ka jero liang. Barang breh Inta jeung Siman menipat tincalangap bakat kureuwas tapi atoh sabab di jero liang sidik pisan aya jelema. Bunga goler mani getih sareretan ge. Ku Inta katempo eta teh si Bahil sanggeus kumpul di lelembutanana. Jeleng Inta luncat bakat kurusuh hayang beweja ka Bahjari tapi Bahjari keur neangan ka beulah kidul jeung Salia. Ki, Abah, si Bahil kapangi? Cenah sorana tarik ngarah kadengian ku baladna. Tinyalahan sarerea ngadenge kana eta omongan puguh we balad aki sanip menipahi but daratang. Nyamperkeun ka Inta nu bieu gogorowokan atuh teu lilage geus kumpul pok aki sanip nanya. Mana si Bahil teh jang Inta? Di mana ayeuna? Itu di lebet ki, dina liang. Tapi manehna ngagoler teu nyawaan. Da sirahna beureum ku getih. Leungeunna nyakawa kana balincong. Inta nunjuk ka jero. Sarerean kajero liang, sarerean ngareret terus muruk kadinya berang breh tetela tinyalahan. Ku sarerea katempo di jero ayah si Bahil ngagoler. Alhamdulillah kapang, ini si Bahil deh. Tapi nyaku naon aduh kajingang batu atau kumahnya. Cuk Bahjari bari coloho. Aduh kudu loba pikiran ayahnya magera bikir ke si Bahil. Ya ulang balik sali dia ngarah lalu asa cok calokot kadinya. Aki sanip marentah para mitra sadaya ngaluarkeun si Bahil. Tiloba catur hayeuna keneh dipayang ku opatan. Lantaran awak si Jahibel si Bahil jangkung badan. Bareng jeung bijilna si Bahil ti jero liang burudul balad aruji jeung Pa RT nyalampeurkeun. Sarerea ngarasa kaget nempo si Bahil cilaka. Kayaan taya bedana jeung nu opatan sirahna bejad ka pinggang batu. Naot saharita di jero liang nukeur di kali. Rob sarerea ngariung meninga gelak pada-pada hayang ti heula hayang dihareup lalajonan. Tak iya bayukannya. Bikin jaema-jaema nu gagabah jeung teu boga perhitungan teh. Ki leres pisan ki Kang Bahil teh. Oh bade ngali harta poneman di dieu da anehna teh terangeun ti Bah Sarijan. Yen di dieu aya harta. Abdi ngiring sedih we ka Kang Bahil nu parantos pinangih balai tina balukar mi hayang harta nu can puguh kanyataanana ceuk aruji. Harita keneh para mitra sadaya. Manehanana teh beuki percaya we sabenerna pituduh aki rawi teh matak cilaka. Syukur hari ka hati majeng ka saksi makuma aduh ayeuna. Masih keneh panasaran kana ayana harta banya di dieu. Nah cang caya keneh. Ka aki adawah henteu. Cik aki minta jawaban. Ki ku kajadian-kajadian ulu mangsung di dieu ayeuna abdi percaya kana kasauran aki. Yakin pisan pituduh aki rawi teh ngabahayakeun, nyilakakeun jeung ngarugikeun. Genep nyawa parantos ngalayang gara-gara hayang harta. Pa RT ngajawab kalayan tegas jajantungna ngadak-ngadak ratu. Genep nyawa? Mana hiji deui ujang pan ka karali mah ieu teh? Pani itu hiji ki ngaranna Ki Masnan urang Ciumut cenah. Manehna ge sarua hayang beunghar pangna datang ka dieu teh. Mudah-mudahan emas inten waya di handapeun batu gede. Atuh nu duduhanana taya deui lianti aki rawit. Mayitna itu tuh dinubuni di turuban gudang daunan. Pa RT nunjuk ka tempat mayit Masna nu tadi dituna di dinya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lain andep-andepeun mun kitu macarana atuh. Da geuning ka nyawa lain mah ku sarerea sakabeh yeun pituduh si rawi teh nyilakakeun. Mata kalungitan nyawa pira kurek percaya kitu wae ka aki-aki kitu badut. Nu madak ayeuna mah geura tinggalkeun di tempat jumlah barali ka lembur masing-masing. Barawa mayit babaturan alanjeun sakabeh. Ki perkawis wangsul mah teu kada diperintah bisa leuna ge pasti bakal wangsul ka lembur. Serta bakal ngabantu mayit nanging bilih aki sareng kanca-kanca butuh bantuan. Sabios abdi bari ngabantu ka aki.
Kamu baluruh aki rawit minta can kanyahuan di mana ayana. Itu cek Pak RV. Padahal maneh nage canyahuan jen aki rawit ini ti imah basarigan. Yang kapi tu sote pedah tadi aki sanip ngebejakin. Jen eweh di imahna. Padahal maksud aki sanip mah imahna nu ancur teh. Punya kajunya tu hari itu bantu naon-naon rek ngabantu ke aki deh. Tapi tujuan aki macan dang tu deh ingkamanya ya deh. Dari penyangan aki rawit nepi kabenang jadi ayina mah. Keingkamanya terus narek pada miho lajung parundang. Ngan aki deh ngarasa sungguh sabab si bahil ges benang di dia. Serta ges jadi mayit. Tang tu layona bakal dibawa ke lemur pikun bukit. Ek aki sanip dari anak keret itu nate bari ngarewet kabah jari. Mungkin kena kumah tu ayuna na wangsul kalemur dan nabi kumah. Bajari bari melongka sani. Kaki sani. Oh gak tu ayuna mah orang kaya mulu waduh helah nganjirkan layon si bahir. Sina kanya huan ku masyarakat di ditu. Yen ayuna mah bener-bener binasa. Tapi lain binasa ku urang. Kita buat silaka ku pola sorangan. Sedangkan aki rawit mah. Ken bayi helah ke munsa. Saya urang teang deh. Sok geradang danan majitna. Narik dituna atau aku mah. Cek aki sanip bari rutret kabalan na jeng kabalan Pak RT. Sarerea badami hasil nages pasti. Yang rek nyarian cikrah ker ngagotong mayit. Lantaran nalampahan ti gunung parawi. Kalemura teh para mitra lain nalakon deket-deket tapi kacida jauh. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadamukun jodongin. Harita Ali Rohman tului nyarita ki. Aya naon kita sabenten karawat naku abdi. Ali Rohman ngarewot aki sanip kulantaran harita para mitra sadaya. Manehna dieta diwewengkon eta teh. Aya angin ngaguruhan naruan nebah kana katangkalan. Sarerea ruas ngarasa eta aya kajadian nu aneh. Malah matului Ali Rohman nyarita deui. Para wargi sadaya. Naon-naon aki ngajijingeun. Mak sadak kita. Mun ayah musuh boh dan maboh satu lawan kujang. Mun darang rupa satu binasakan sekalian. Mun mang rupa jalma lelebuh lah. Ajak kena jalan wadik melempeng tur bener. Tapi mun kebenang di papadahan di naon-naon dibinasakan kita gitu jang. Habis sangem ngelayanan sahabai ogen sifatna musuh urang. Syukur. Syukur baik akhirnya masing datan-datan. Sebab beki beda karasan ayo jiga-jiga rekain datang ke urang. Mangaki. Kayaan beki geuman para mitra angin ngaguruh deket pisan. Lesora angin letik diganti ku sora-sora nu mataksieun jeung keung. Pating koceak jeung tingjarerit campur jeung seuri pating barakatak pating cirihil. Kayaan didinya jadi tepuguh matak maruringkak dulupun. Mitra kaum dang, sarerea jempe panon melong kabulah kidul. Barangkir carolohok kitu pucung hua tina sela-sela rumpun saliara jeng iris. Aya nu bijil hiji makhluk nu matak pikasieuneun mangrupa monyet tapi warna buluna beureum jeng buluna bodas. Ugu sarerea maninga jeng hok bakat kureuwas. Ki, itu naon ki? Salian nunyuk ka eta makhluk hatena lalenyapan. Tapi gancang istighbar jero hate malah babacaan nu sejena. Cicing yang saya jauh-jauh hariwang singkat tak ada. Colat-colat makhluk tadi terlempang di tegal monyet. Ngadeketan kaki sanip jeng baturna katempo pisan jirimna. Yakin monyet berem puguhwe balad aruji. Jeng Pak RT kokompo dan bakat usir. Ngan ayu namah te ayan wani lumpat sabab lewi siun. Tungtungna carolohok lalajo monyet berem nunyamperken. Ki, yakin ubi jil deh. Abdi ingat basa keur ka nagara siluman eta makhluk daya di alun-alun keur ngasuh baturna bangsa monyet. Ali Rohman ngaharewas deui ka aki sanip kitu bari jeung taki-taki rek maju. Syukur ari panjang ingetan macang tu ujang bakal hampang ngalawana jeung geura babag binasakeun sakalian ngarajin tempat jadi bersih tina raga dunya. Siluman upurang habibita manusia kudu leungit ulah tetep jaya aya di dieu. Mangaki insyaallah disuhunkeun bidoana we. Beral gerami angkade sing waspada, sing eling ka Allah. Dina kaayaan nu jempling pinuh ku kakeung Ali Rohman ngalengkah maju bari waspada. Tekadna geus buleud rek ngalayanan makhluk aneh di nagara siluman.
atuh urang Ciburia colohok bengong nempo budak ngora nu gede wawanen. Tining ludeng taya kakeung wani maju mapag makhluk nu pikasieun sarere mencerong ka Ali Rohman nu tatadang tatanang di medan laga. Tekung sindira Ali Rohman geus tepi ka tengah tegalan ngajega nulak cangkeng kana ning gede hate jeung wawanen. Panon melong ka makhluk nu pikasieun Ali Rohman babacaan ngawejang ajian-ajian pikeun ngalawanan para siluman sanggeus rengse mapatkeun eta ajian kok ngomong. Kunyuk beudeum. Ayo geura maju sia. Urang balitungan sia jeung aing sabab kaula nyaho anjeun ngahajar rek nembongkeun diri jeung ngabuburak balik kaula. Yap ka dieu ku kaula dibagiakeun. Kitu caritan Ali Rohman nu maksudna nantang ka eta makhluk nu geus dianggap musuh nu kudu ditumpes sabab inget kana amanat Aki Sanip. Yen lamun nu datang teh ngajirim sato kudu dibinasakeun bae. Eta makhluk barang ngadengin usus sumbar nantang dirina. Katempo matana ngaburilak bangun galak kuntuh ranggeteng sarikut. Dengin anu rangwas rancung sejiga nuhayang ngerekem ka Ali Rohman. Monyet bisada tingkerwek pramitra agak ukuk bari jeung sesegor. Matana beureum mureleng ka Ali Rohman sakilat luncat narajang ka Ali Rohman. Dua leungeun nyabet deungeut tapi lep Ali Rohman ngelok bari kuda-kuda na meyeke. Siuk harita geduk pramitra sadaya. Dadak kunyuk tadi tajong kuak si monyet beureum ngaguak. Terus luncat ka gigir. Kilek Ali Rohman malik kuda-kuda na geus rapih deui panon melong ka musuhna. Sok sia geura maju. Si monyet beureum narajang deui jeung ramo-ramo nanu sareukeut cepet harita nuju kana dada Ali Rohman. Siga nu hayang ngarak-rak iga Ali Rohman. Ali Rohman rada geumpeur tapi gancang istighfar. Curalit kerebut moye teragrag si jaim ngabantingkeun. Ali Rohman harita para mitra maca bismillah. Serepet ngalugas kedog siuk cekok kana buluk monyet. Purial harita para wargi sadaya. Monyet teh para wargi sadaya. Barang geus keunaku bedog mah para wargi. Harita teh punuk monyet ngaburial bijil getih menuju. Korejat monyet hudang deui sapada harita para wargi anu mulia. Puguh wae tu para wargi ningali kaayaan kitu teh. Ali Rohman ge rada sewak lantaran naha kunaon sababda monyet geus ngeunkeudekeun pae. Si horeng eta teh monyet siluman. Sok sanajana manehanana guyang ku getih monyet hudang deui getih nu ngucur siga nu teu karasa. Mata burahai beureum mureleng ka Ali Rohman. Pikeun ngajaga tanaga sangkan teu beak manten. Harita para wargi Ali Rohman teu mere kasempetan ka musuhna. Memeh monyet beureum narajang deui dipeuhilaan dadana disabet ku bedog. Tetela sakadang monyet rancingus awak ngagilek bari leungeuna. Ngarawel bedog musuh kepi tewak di siseukeutna. Ali Rohman rada ngajenghok sabab karasa. Kekeupeulan monyet teh pageuh pisan tapi Ali Rohman tuluy nyarita. Allahu Akbar. Sat bedog ditarik sakaligus. Bret. Ramo-ramo monyet rampah kabeh kakeureut ku bedog Ali Rohman. Ugu eta monyet meninga gurubug bakat ku nyeri celeng luncat ngarajang Ali Rohman. Anta teh para wargi sadaya. Asukuna datang tiheulah siuk prat-prat di babad pusal sabetan bedog. Kuak monyet ngagorobok kubrag-grag-grag kana lemah. Terus kokoroso dan bari ceceritan tayuhna bae ngarasa nyeri jeung panas. Memeh gerak deui kancang disabat puheungna ku bedog. Siuk prat ditakis ku leungeun anu hiji deui. Ramo-ramo ka babad nepi ka rampal kabeh. Kuak monyet ngacerit deui terus ngagereleng ngubruk Ali Rohman. Tapi kancang di papang ku bedog ditojoskeun. Siuk kereleng pres meneran kana dadana. Bedog terus diteken getih kaluar ngaburia. Podaranjang ulah dibawa ulin wae. Aki Sanip ngagorowok sabab geus hayang buru-buru ngarengsekeun pagaweanana da puguh kaayaan beuki buru. Cape mang jajang ngadukeun monyet sareng Ali Rohman mah. Bade ngaso heula para mitra ngaso. Rohman para wargi ngadenge bana eta parentah sareup bedogna dicabut hiu pres ditojoskeun kana bagian dada nu sejeung.
Rial getih bijil tina taku monyet perin gegerungan, suku jeng lengan roroesan. Kelebu gaya angin ngaguruh tatang kalanting pelenoji garek rungkan. Barang pisan jeng kajadian kitu las monyet berem lengit canggelek jadi popongko segede cangkeng Ali Rohman. Katojo setengah naku bedong atu meningah uleng Ali Rohman. Kaget nempok kajadian kitu tapi boga keyakinan upasti yenu dilawan kumanehna bener-bener siluman. Ninti bang popongko, ini gagah kitunya. Cik Ali Rohman bari belewer popongko dibalangkeun kanu jauh. Hate manehna ngarasa lugina lantaran tugas geus sareng sarupa. Kaduang leumpang ngadeukeutan ka Aki Sanip nu nempokeun ti tadi kene. Sedeng jalma-jalma nu lalajoting rarenghap bangun lugina sabab musuhna ele. Jeung deui muji dina hate jeung kana kabisa Ali Rohman. Alhamdulillah beres hiji jang. Ulawa ka tenang-tenang sabab aya kene musuh sejen pasti bakal datang dere-dere ye. Nah, leres kitu ki. Naon nu bakal datang deui teh? Ali Rohman panasaran terus ngucap alhamdulillah bari ngusap beungeutna. Duka teuing keun bae daguan. Naon bukrina? Kakara cacap omongan Aki Sanip gero aya nu ngagorowok beulah kidul sorana handaruan. Datangna ti Palembah Ki Rajangkung panoroban Ki Manahong. Sora nu kadenge di barungku ngaguruhna angin. Yah. Manusia bangkawara. Muntem cuma gusia. Ulah ngarasa yen boga kawasa. Ieu nagara ing teu sulit deui do. Lamun di kotoran gusia. Rasakeun wawalas di aing. Kitu pokna teh puguh Aki Sanip jeung Ali Rohman curingkang. Kitu deui jalma-jalma nu araraya di dinya. Ki. Aing lantang ka urang, Ki. Tong sieun geura saya ga anggur. Aki ge jigana mah kudu-kudu maju ayeuna lan ngarasa nambahan musuh ieu. Cek Aki Sanip bari singkil ajeuna mah ge ngarasa sungkan pikeun maju ka medan perang. Ali-ali Rohman muji kana pangawasan Aki Sanip. Kawas nu aep. Awas kana kaayaan nu kajan kajadian ciga nu geus nyaho kana karepna siluman. Mungkin kita bakal keluar ki. Bandungan ni tang tu bakal datang. Tapi munili karena soalnya mati gak manusia nu bakal biji. Nyaki mati bisa nyaki. Nama manusia nanya nama nu bakal biji. Tergunam catur kitu jeleng di tengah tegalan ainu nangkung duaat. Jangkung badak jeng bewasan hiji di penek jeng gunung. Atu meniting rarenya gnu lalajo lantaran tekanya hawan datang. Tapi pikeun Ali Rohman jeng Aki Sanip mah teu matak bingung. Lantaran geus ngadaguan ti tadi keneh kana datang eta jalma. Manusia bangkawara. Hayu geura maju sia. Ieu lawan awak ulah. Bubaris numpurkeun bala sia. Cek si jangkung badag bari ngacungkeun peureup nangtung ka Aki Sanip jeung Ali Rohman. Ki ieu urang maju ki lah. Mana nu kudu duhukeun ku abdi? Nu jangkung badag sangayupan ku udang, anu penek ku aki. Tapi teu kudu incah ti dieu, cicing we, sing tetep. Sarda hade si buleut kayakinan kurang pantengkeun kana maha kawasa sabab ieu mah yakin siluman rombongan datang lagi ngadadak pisan gunakeun batin teu kudu ngandalkeun tenaga lahir. Cek Aki Sanip bari mencerong ka musuh nu duaan. Ali Rohman ngarti lantaran manehna geus ngalaman tarung jeung siluman basa keur mapageun kang dulu. Mangakikeun urang tarekahan. Na kumaha akhirna? Ali Rohman jeung Aki Sanip taki-taki duanana teu ngararomong deui. Tapi dina hatena babacaan ngagunakeun ayat-ayat suci anu matih pikeun ngalawanan siluman. Duanana tetep ajeg dina tempatna bari panon mencerong ka musuhna. Mari sok goblok. Kunaon sia ngajarung ah? Maju sia. Musuh nu jangkung badag nangtang deui panonna mureleng ka Ali Rohman. Ku Ali Rohman dibalas dipolototan bari teu petot-petot maca ayat anu matih. Kitu di Aki Sanip mureleng ka musuh nu penek DDP bari ngawejang ajianana pikeun ngalayanan pangawasa siluman. Sanggeus teteg hate pok nyarita. Serang yang dorongkeun kudu urang paleungeun. Kana lila musuh. Kana ku urang bantuan. Kana ujang kudu ngagunakeun tenaga batin nu aya. Mangaki abdi perkaparan saya abdi. Harita keneh Aki Sanip jeung Ali Rohman ngadorongkeun dampaleungeun ka hareup dilalempeng kana dada musuh. Harita teh para mitra bareng jeung kitu Aki Sanip ngagunakeun tenaga batin dibagi dua jeung Ali Rohman. Siung aya angin nu kaluar tina dampaleungeuna pleset muruk kana dada musuh. Puguh
buanana meningat jungkel pelung kana lemah terus gegerungan bari leungeunan nangkep dada kawas nu eungap korejat Ali Rohman hudang deui abunan korejat hudang deui panon ngaburilak kaki Sanib jeung Ali Rohman sanes Ali Rohman bara mitra musuhna kitu maksudna ulah loba gerak dan tujukeun pikiran jeung tempoan kana beungeut tah tempoan kana beungeut musuh tanya gaujang di bantu ku aki sangat bisa ngalubukeun musuh tika jauhan cek aki Sanib bari ngaharebos ku Ali Rohman kahartieun papatah ti aki Sanib dijalankeun bari jeung teu elat babacaan jero hate mumuntang ka Allah nu maha gagah sangkan siluman bobor karahayuan. Harita para mitra anu mulia, hiuk belesat aya tanaga aneh nu narajang ka musuh. Kolepak dua musuh nang ngagoler sakaligus masing-masing ngarasa ripuh jeung nyeri nu lain lumayan. Dadana asa ditibanan batu segede leuwih. Atuh para mitra kimana hong harita teh ngagerung ting selegor bari jeung para mitra akak uku. Cik nu jangkung badag korejat hudang deui barang breh sakilat robah wujud. Lain jalma nu gede luhur tapi monyet dukung sinyingsinan kabalan Pak RT. Nyatana kimana hong nu ngagegeh di Gunung Parawi sedeng jalma nu penek na mangajang gelek jadi aki rawi. Nu sakujur awakna sigat tutung kakeunaan ku tanaga batin aki Sanib. Waduh, tobat ampun, panas! Cik aki rawit bari kukuliatan. Panon dipereumkeun beungeut geuneuk tiga kaduru. Lila-lila ngagoler ti empes-empes sigat ti aya tanaga. Sedengkeun moyet gede nyirintil ka Ali Rohman rek narajang siga nu ngamek pisan. Tapi Ali Rohman teh cicingeun memeh musuhna tapi dua leungeunna didorongkeun. Kalayan dina ciptaan manehna neungeul dada musuh tapi kajadian kitu. Kibana ho ngajeglag ka tukang guluna ngabredug kana lemah. Koceak disada mata kuatir kokoekan beri abrug-abrugan. Ali Rohman teu ngantep kana keur adug songkol gancang ditimpah deui. Kulit kibana ho ngagereleng ngajauhan. Bari teu boleh ceceritan antuk nangorejat hudang. Berembeng lompat ngajauhan murut tangkal kiaran upang gede-gedena. Ku Ali Rohman diudag tapi dihalangan ku aki Sanib. Ulah diudag jangkeun bae antep. Manehna geus calu. Moal wanyeuna rajang deui ka urang. Dari dipayahan mah hese siluman mah teu bisa dipayahan kitu wae. Paling geus sina nyingkah ti dalah ieu. Itu bae si aki-aki sambon geuntuh sadar desanya. Aki Sanib nunjuk kana keur ngalempreh. Nutayalian aki rawit ngan aki Sanib mah can apaleun. Da tepung ge ka karaharita Ali Rohman melongkok ngajawab. Mangaki urang cobian sampurkeun saha teh. Ali Rohman lempang muruh ka aki rawit dituturkeun ku aki Sanib nempo ka ayan kitu jalma-jalma urang Ciburial ngarasa kaget luar biasa. Lantaran yakin apaleun ka aki rawit nu tadina ngajirim hiji jalma nu pikasieun. Eh, urang Ciburial atuh aki-aki tukang tipu serubuh tuh. Tarewa aku sadaya teteh tukang tipu euy. Lain magorowok ngabejaan tayalian Iwati Salia. Manehna moal poho ka aki rawit. Apa najan geus taun-taun teu patepung oge ugu jalma-jalma beuki kaget sabab tetela Salia apaleun ka aki rawit. Atuh percaya kana lalakon sabenerna yen Salia kungsi munjung ka monyet. Jang Salia. Nah bener dada aki rawit. Leres kieu teh aki rawit, abdi mah moal poho. Jawab Salia bari lompat nuturkeun aki Sanib jeung Ali Rohman. Malah balad bah jari ge milu nuturkeun hayang sidik kanu ngaran aki rawit. Nutung-tung lama kabeh nyalampeulkeun pada hayang nyaho kanu ngagoler. Akhirnya jalma-jalma ngariung lalajo aki rawit ngagoler ti empes-empes. Salia melong lila pisan kawas nu hayang sidik bisi nyalahan. Tapi tetela yakin pisan anu ngagoler ti aki rawit nukur diteangan ku aki Sanib jeung balanna. Jang Salia. Jang Arina wajah kita aki rawit caca wayain kajah sini aki jang lantaran aki jantung si tepung cek aki Sanib bari ngareret ka Salia jeng Ali Rohman kok Salia ngajawab harus sih itu aki rawit ya dapet mau kesamaran serang mau lepat we ini gak ada terus apa abis teh mohon kita aki rawit abis kantos tepangnya iya itu mengaku jantan kuncen Gunung Parawit Ali Rohman hari kami lu ngajelaskin yen eta teh aki rawit malah aruji jeung Pak RT katut balad-baladna sarua nyebut aki rawit. Da memang bener teh aki rawit ngan sarerea ngarasa kaget ti aki rawit geus nyampak di dinya sarta babarengan jeung Kimana Hong ngan bae teu kuat jeung harita teu kuat keun kabur ninggalkeun pakalangan tarung. Nya
syukur atau hari gitu main nama geus buku ngagoler mah. Sok talian deungeunna terus nyeun deui cikrak hiji deui keur ngagotong di aki-aki. Yeuh ayeuna mah urang mah barali ka lembur. Dan di tiangannya geus kabagi. Cik Aki Sanip ngajak balik boga niat rek mewah ti rawit ka lembur. Pikeun bukti kabalarea yeuh jahat geus katewa. Malah Aki Sanip boga niat rek nyimpang ka lembur Ciburial. Tapi samemeh ayeuna ngajalankeun eta parentah. Karejat Aki Rawit hudang cenah gedeg nangkung bangun rusuh. Matana beureum beungeut geuneuk dir beusi atah beuleum. Amak ngadenge parentah Aki Sanip mimitah nalian leungeun. Lantasna seueur. Kumaha ya Aki Rawit teh barawitra nu hirup deui. Ngajan kana kuaha andasan enjing nya para wargi. Carios nyambung nuju dina hayang beunghar karangan Ki Leuksa dina bagian kaopat geuneuh.